taala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibu sadayana, para pendidik di Kabupaten Purwakarta, nutus angkat haji, ucan angkat haji, sareng badhe angkat haji. Anu atos mudah-mudahan hajina ngawujud kana dirikna. Janten tekad, janten ucap, janten lambah. Margi gelar haji teh sanes gelar anu didamelku kaidah syariah. Haji teh didamelku Belanda. Kapungkur Belanda nu angkat haji uihna dilebelan di merekan haji. Meh naon, meh babari ngawasina, meh babari merhatikeunana, bising naon, bising ngabrontak. Mana ibu angkat ka Arab, angkat ka Kuwait, angkat ka Iran, angkat ka Irak, teu aya namina haji diurang. Kulantaran diurang, koma ieu gelar haji, ulah janten agul kupayung butut. Agul kupayung butut. Ari agul naon, ari agul keria. Ari yate naon, hayang katangan. Kawinkeun budak pan hayang katangan, dikaryakeun. Padahal teu dikaryakeun, geus nyaon kabeh budak teh reumeuh 7 bulan. Aya keprok kabeh. Ayeuna riate ditingali, tingali siga padeni teriak kawin kadua kalina. Geus sanana teriak jempling we. Teu gampang ngan pamajikan teh. Balantaran teu gampang nu aya teh piara riksa geus nini-nini ge urus we. Tong ganti ku nu ngora, salah nu ngora mah loba kahayang. Aya keprok deui. Nyaso teh cinta puluhan aya pamerekna. Pan geus pensiun mah geus eueuh alesan kaluar jeung eueuh duit ongkos. Rek beger teh pan hese. Kulantaran beger teh hese, ah mending nu di imah we. Lumayan dikeureuyeuh. Nanalkeun pensiun sabulan sakali geus dipotong bang jabar ge pan kumarima. Dan udin imam apa nerima urang teh tiba heula keur susah kene atuh geus kolotna susah dasarna ge balik ka asal beda jeung nu ngora mangga ge lamun hayang keur ka nu ngora ayeuna mun pengajaba kunaon nu diharep jadi seserian. Nu dipihatur Pak Sekda, Kepala Dinas Pendidikan, Kang Dedi, Kang Rasmita, sadayana. Onang kuring ceramah teh pan nyaho, tegak duit. Bayar jujur 15 juta, tapi bayar kurang mah pan teu dibayar. Mending kene ngasuh nyihiang, isuk-isuk. Aya kabagjaan nu bisa moal ditukeuran kunaon ge isuk-isuk ngayun-ngayun budak, ngeong-ngeong budak, nyusuan budak. Susuna make endot. Naon sababna? Sabab dua kali boga budak, kuring teu bisa mirosea model ayeuna. Baheula mah pan. Kauger ku rupa-rupa niat jeung tujuan. Ari ayeuna mah ukur jadi anggota DPR RI tenang we. Namun mah we kudu ngajawaban ngucapkeun selamat jadi menteri. Anu mah isi selamat datang ke Jakarta kitu diwae. Cek urang teh eta mah medsos anu ngira-ngira ngarang-ngarang di papantes ku jelema kuring jadi menteri di papantes ku jelema anu nyeun eta carita susunan kabinet Pak Jokowi mah teu mikir-mikir aja. Ulah sok cau Ambon di korangan hirup sok Ambon sorangan hirup mah tuturkeun we naon lakuning diri sadang hirup atos aya garis takdir teu kudu jadi stres paras minta ge teu kapilih teu stres ieu dan lurus tunjung anggotana. Jadi pikir-pikir geus ketua PGRI mantan kepala dinas pendidikan teh milih kana sejen
tah kitu jelema teh sok heuh hareupeun. Tukang mah sok beta mah make tong percaya ka jelema. Mending keneh percaya ka juri gue. Nah, kubingahna ge pancing cirining jelema iman. Sabab lamun teu iman mah aral. Mun sebeak kebon beak sawah nyalon teu jadi. Nyaho kitu moko aing make nyalung gitu. Tapi kan seri we tu parasmita teh cincirining parasmita teh geus lulus ka imanana. Amin. Teu teu kuring we tenang. Jadi staf ahli jadi mulia teh ge bisa nyambung. Nah, jadi naon ari riya teh sok hayang katanya. Hayang katingali kunu seje. Menang riya menang usaha nu beunghar mah menang riya kawinkeun budak nahap tatanggapan dua poe dua peuting teu make gentong acan jelema ngadon dahar unggul menang da beunghar tapi nu teu menang mah guru sertifikasina dipotong ku bami abang. Gaji nangis beak, riya, hajat. Dua poe, dua peti, dihitung di awal kene. Kaundangan, sekda, minimal 2 juta. Ketua PGRI, 1 juta. Ketua cabang, 500. Guru, minimal 200-an. Nudi onang, 2000 kali sekian puluh. Nangis organ tunggal, hungkul, 5 juta. Dihitung TKBN, batian hajatnya. Siapa hajatnya dianggap dagang lote. Ayo barang dibuka kotak. Duitnya hanya 7.5 juta. Eta nu guru macet cenah 200.000, 20.000-an. Ayo daging biar 2 kita, tenang. Ngadak-ngadakan, dilembur ke sagala ginjem, jahat sagala. Panganten di jasan, make bajuna baju Eropa, ai terpal da klik tinu plastik. Muran organ tunggal, dahareun make daging, dagingna kekerewe da diirit-irit. Dicocok make garpu, deterat, ditetet make peso. Dipotong acung. Kegel kuhuntu, coplok kuhuntu, diomongin kasarerea. Kunaon, kuring pendidikan. Kunaon sabab kurang ngalawan takdir. Kuring nyarita tauhid. Urusan hajat. Ngalawan takdir naon, takdir tekenging dipungkir, kadar tekenging disinglar. Ai takdir tekenging dipungkir naon, kurang ditempatkeun di mana? Ditempatkeun teh di pasawahan geus takdirna. Ai pasawahan naon anu hirup pare. Kori, lauk, daging, nu aya. Sayurna kacang panjang, ari wortel teu hirup. Ari buncis teu hirup. Nu hirupna eta, kulantaran hirupna eta, eta dahareunana geus ditakdirkeun ku Gustina anjeun cicing di dinya. Jadi lamun guru hajat kawin, teu kudu meuli buncis ti lembang kacang panjang. Ari buncis jeung kacang panjang naon beda? Naon wortel? Ai wortel eueuh tong wortel nu aya we gori. Terus kumaha? Dagingna kumaha? Irit. Entong di stik-stik. Da teu kaawakan di stik-stik mah eta mah budaya barat. Kudu make garpu. Di semur. Cairna kudu loba. Jadi dah kerupuk nangnya tu pakai kerupuk udang sih. Teruyu jeng letahan jenu di warung weh kerupuk anu di wadah nang. Kerupuk urang Ciamis teh ya, urang Cikone. Kerupuk keluarga besar kepala dinas pendidikan kan tukang kerupuk kita dulu nang. Iyo jadi kadisoten di dio.
itu mah tukang kerupuk. Iya, ya, kumaha geus keturunan korsi citos, korsi citos. Kudu nyewa sagala awi weh dipajangkeun, dipajangkeun. Make bangku weh diharepna dipajangkeun. Eta luhurna geus kudu make tenda merah putih, hideung bodas mahal sia teh ku eurih weh. Lamun teu eurih ku sapu pare. Naon anu ngaruksak urang? Ieu mode. Kunaon mode teu kaawakan? Kunaon teu kaawakan teu nyuruk pikiran jeung hatena? Lamun nu nyuruk lahir estetika, da awi ge geuningan adi papantes mah pantes. Sok perhatikeun anu hajar make wortel, make engkol. Sok. Perhatikan piringna diharapkan teu. Nu make buncis kunaon? Lain ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna. Cacarana cacarana eta dahareun urang Eropa ari sok teh makanan pembuka. Memeh ngadahareun sejen ngadahar sok panaseula saeutik caina. Sok nesok ngadahar naon teh ngadahar salad. Ai salad teh naon rumah diurangkeun mah. Geus kitu ngadahar steak daging nanupang empuk mah. Sapi nanupang unggulna diteuteuk make peso. Dicocok make garpu, digegel. Ngeunah malah sapi Jepang mah nu ngaranna Wagyu jeung Sega teu kudu di gayem karena itu nadi nuletah langsung cair. Harga daging naik 16 juta. Ari sapi guru. Sapi nu dipotong di murah, sapi nu geus kolot. Takeunana jukut. Geus kolot digegel disetikeun. Nagodogna kurang da malu diirit nu hajat. Ditunaan di nu garpu, nyekel garpu, nah can biasa diu binu korsi citos atau korsi plastik, lain riwet. Diu kena korsi plastik, kena har setik, ngesetik, nah hes yang dicocok, nah plastik, nah gigi tuhan, nah. Cuma ya, akhirnya Pak Murad tak sok. Sok tetep menanti is bulu panas. Ayo sok dipilih daging terbaik. Kurang mah lain gaji dikabrukeun ka sok. Bener keuneuh diabrukeun ka sok. Atuh paranti nu ngahurungkeun meunang nyewa teh. Geus pareup. Dahar kapentingna teu ngadahkeun. Meskitu naon dibalikeun di wae cuci mulut mah ku bolu. Asa geus teling. Ye mulutan urang kota tapi tersesat teh kieu. Naon deui eta geus sok caina tiis ditinggalkeun ku acar bonteng. Acar bonteng make cuka di jerona aya cengekan ditambah aya bawangan make ganas balik di nu hajat anggota PGRI karacunan jadi beuteung. Tenyuruh. Ya perkara-perkara mah teu nyuruh teh eta. Naon urusanna kabudayaan? Urang Arab dahana daging jeung gandum. Kunaon kudu daging jeung gandum? Awakna jangkung gede, pori-porina gede. Anginna ngageutuk, hawana panas tapi teu kaluar kesan. Memang dahana kudu daging. Lamun teu kitu daya tahan tubuh na rendah, mantake dahar daging ge henteu setruk. Awakna gede jangkung, awak leutik dahar loba atuh teh. Mantak guru loba nu garling teh teu ngukur ka hujur na risia. Nyawa awak teh pecekar keuteutik ai sate beak 20 sama. Ukur. Kudu ngukur ka kujur teh kitu, ukur kujur ageun cicing di mana? Cicing di pasawahan kacang panjang.
akhir karena ulah lawan Gusti ya teh mantap jadi mantap lawan Gusti teh eta lautna lawan geus mah aja teh pais geleng dage we jeung gurupuk geus make naon angeun kacampanyang di urang jeung gori jeung kangkung geus ngeunah tarana ngeunah beak-beak naon di dina jadinya cemimin siapa dangar udang tadi kayana jadinya cemimin menipinu ayo di cemimin mah ngadahar naon ngadahar daharen ngadahar daharen angluyu jempet ayo di pizza hat eta mah gengsi udah pulang terangus dianggap alus teh ngeunah padahal nyaho ngeunah padahal orang ke orang Inggris maka pinter weh, pinter sih ya tau wooo ngomong bahasa Inggris lagi lancar eh saya di Inggris menunggu lo ngomong bahasa Inggris ya mindset, brand kudu dibener cara berpikir kudu dibenerkan brand jadi pendidikan kurang, haji kurang, leungit naon, leungit branding ayo innalillahi wa inna gara baralikeun ka asal.